ada sing nang gua nangel. Oh, maaf aku aing ieu ge dipusing di imah. Bete naon? Ita tuh kan babaturan pe loba. Ambo. Aing kudung mah bantuan aing ya. Kudung ka imah yeuh urang ka imah yeuh na yeuh. Ya. Nganyamper heula budak. Si Fitri anak aing ka mana? Perasaan tadi di dieu duaan. Ka mana eta budak duaannya? Teuinglah. Aing kudu nangan ka mana deui ta budak? Nya cabe di imah eueuh beak. Nya eta budak hiji-hijina deui anu dititah. Pada rusing lah nangana ka mana deui nangan ieu si budak. Terus lah aing balik berah. Oh,